kieu. Action. Aduh, kebeneran ieu asa bangja. Terus Andri teh butuh calon. Kumaha mun jadikeun ka si Sengkrek atoheun geura ageuna bungah mun ieu. Sengkrek. Cik erek diteang ka dieu ayeuna. Aduh, mana teh bodas di babakeo. Anjing sorana mah ieu keur ngobrolkeun awewe. Tuh, neangan jodoh bener eh dibikeun ka si Sengkrek susuganan atuh ieu mah. Daekeun si Sengkrek. Ah bener ieu mah keur nguruskeun awewe ieu. Sora nyarios naon bos Andri teh ieu teh? Asa awewe-awewe kitu. Waduh cocok jeung si Sengkrek teh butuheun ka bom. Dibejakeun ka si Sengkrek sugan. Kelayan kelayan aya budak yan. Perempuan yang ada teh ngadengeun. Nah, terus kan tadi nyambung itu tadi. Kan ieu di dieu endingnya teh. Kade lesot. Wah, tes lah, tes, tes parung. Aya. Oh, berarti mah di ditu ya tuh, Mak. Mah di ditu jadi katingali raraina mungkul. Maneh teh ieu teh geulis atuh. Ini baenol kieu. Ah, betul. Daekeun jalu ka maneh. Kumaha sih maneh teh? Pira ku kudu pangneangankeun kurang jalu jang maneh. Tah. Sok enak mah di dinya. Nah, gua bari ngecebek di dinya. Tah mah kieu. Nah, bos Andri cek mat gitu. Nah, mat itu lama, Pak. Tapi si dia mat. Nah, Wak geus ngomong naon kakara kacewes nya, Wak? Engke si Mat. Siap. Action. Manya urang rek dikawinkeun jeung entog mak lah aing. Ih, cicing. Berarti berarti plek plek. Nah, sip. Siapnya. Rolling. Action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam ngobrol atuh krek. Sok karena Eh, kita masalah ngobrol. Sama balas wajib. Wajib. Action. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mak, Sengklek dalam memperingati Hari Konten Kreator sedunia, kita harus mempersiapkan dalam rangka baris berbaris. Siap. Siap. Anda siap berani mati? Siap. Siap. Bagus. Ayo kita lakukan. Ini itu mah ya. Jung, kan itu sama tadi Pak main, Jung. Jung. Iya nah. Ayo siapkan. Culang caling ulah. Kudu kostum kayak gitu. Kostum rada mamantes. Atau pakai baju rambut tuh di loba pakai. Goreng.